Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam damai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Nah, Mang Cepot mah. Hebat, eta tadi duh. Hanif reueus urang mah. Kayak Parobi reueus. Yo bisa jago kieu teh mun kudu dilatih naon ge Kudu Mang Cepot. dilatih. Nya aya prosesna eta. Heeh. Perjuangan Perjuangan. Perjuangan. dan doa. Perjuangan. Dan doa. Nah, Lur, ieu mah hayang apal ari latihan menjadi atlet teh siga kumaha eta teh tah. Jadi latihan atlet sareng latihan di paguron beda. Aya paguron mah kan resor abah, aya jurus-jurus tertentu Ya, anu ya, dikuasai ku paguron. Namun di jurus-jurus di pertandingan itu umum sadayana. Mukul, nendang, ngebanting gitu kan. Jadi berbeda-beda. Kang gitu. Pola latihan teh kitu polana teh nya. Oh, kadang kan kalau di paguron mah seueurna kan latihan jurus. Jadi kombinasi 50% 50% lah gitu. Da. Soalnya naon, engke kan orang ya ikutan UKT, ujian kenaikan tingkat paguron, atau kedah hafal jurus-jurusnya gitu. Kamu di pertandingan tak aya, khusus pertandingan gitu. Oh, jadi kan penasaran siga kumaha jurus-jurus teh. Kalau Dah, jurus cobain paguron heula we nya. Ya, sok kumaha. Siap atuh. Rame ya. Ah, ayo atuh. Moal cepopon mah rame. Nah, da Teu naon, ece support. Hanif. Ayo tuh, Kang Priman nurutan atuh. Yogi matras teu. Samsak Priyogi. Bareng ngiringan. Sok lah. Oh, kata Ceu, ayo siapnya. ceu. Sok. Ayo cepopon ngiring. Ayo tuh cepopon Kang Robi, ngiring. ayo. Ayo. Sok, malah. Undang para we nya. Di mana Ya. Ece? Punten Kang Robi. Ah, siap. Sok. Yuk. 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 Set. Wah, Yes. Yes. Atos we seuti. wah, edut. Mana Kang Robi? Eta teh disebutna jurus naon? Paguron, pembuka paguron. Buka. Mohon. Anu sanes aya deui? Aya, Aya. latihan Oh. latihan Adi biasa dia, gitu Adi nya. mah. Latihan biasa. Latihan dasar. Ya kan dasar. Kuda-kuda pasang. Pukulan, pertama pukulan. Ganti kuda-kuda, pukulan. Ganti mundur, ayeuna tajongan sakali deui we nya. Sok. Angkat tajong. Kudu lempeng. Mun tarikna kieu. Oh. Woi, aduh katarik tol. Kolot. Kira-kira aslinya katarik.
Kolot. Wes itu. Kunaon? Urat murungkut. Oh, urat murungkut. Tapi abi teh naon naros deui ka Cep Hanif. Sok. Sawi, Kan ya. ceritakan lah host ini sekedap injury time wah. Cerita. Penasaran tadi kan aya porsi latihan upami makanan, upami janten atlet atanapi bade pertandingan aya pantrangan teu. Pola makan lah, pola hidup. Aya tapi tergantung atletna. Ai abi mah Hanif mah gitu termasuk lamun bade pertandingan salah hijina nu kahiji ladaan ulah. Oh, Anu teu we. asem juga cuka gitu ulah. Terus kirangan mie minyak gorengan. Gitu, kirangan kirangan gula pasir kirangan karena kan kurang sehat. Sayana ku gula beureum. Amun dasarna itu. Leres. Anu Hanif tos lakukeun ayeuna kitu Hanif mah balik di ka bebeutian ku kolot baheula. Upami bade pertandingan. Paling mah saya nama upami ada pertandingan pisan mah ku jengkol. Jadi begitu. Hah, cenah. Gitu. Pingsan lawan. Gitu, cepopon. wali lah kalau gitu mah. Wali lah naon gitu. Wali lah teling. Oh jadi memang aya pantrangan sabaraha hiji ame kanu efekna stamina oge nya Hanifnya. Efekna sanes kanu stamina oge tapi kanu sel-sel urang anu tos dilakukeun. Karena urang latihan teh sel urang teh seueur anu rusak. Sakedap apa teh sel? Mang Jimot? Aliran darah aliran saraf Tung aliran darah. di sel-sel di sendi-sendi. Jadi ketika beres latihan orang tuangan kudu sae. Lain langsung celebak kanu gehu bala-bala kade. Kasih dir deui abdi. Secara bandar gehu. Iya. Kan di Indonesia mah aya makanan anu paling sehat. Naon? Anu kurang ai di Korea boga naon sok? Kimchi. Kimchi. Di Indonesia boga naon anu pang top-topna. Lotek. Salah kan lotek wae. Lotek mah eta mah ya, Cek. Lotek mah makanan rendah teknologi. Lotek. Bener. Naon ce, aya cepopon naon. Acar bonteng. Aneh. Siga kimchi. Acarna teh kan tinu kimia. Oh iya bener. Etana non. Oh. Naon? Telur gulung. Beuki we. Cilung eta mah gorengan. Tempe dikukus atau direbus sepan cek Sundana. Kumaha rasana atuh Cep Hanif ah. Enya, da sehat mah gitu. Siga Lamun aja, digoreng, rasana mah hambar. leres cepopon lamun Berarti digoreng si Prima geus si kualitasna tempena Bagus. jelek mun digoreng mah. Tapi lamun dikukus sae eta teh. Atas saya. Komo di dahar mah ce. Jadi ke Abonan iya mah sekali. Oh dikukus tapi dikukus. bungkus. Eta teh Jadi botol. luar biasa proteinna eta teh. Saya pisan. Saya pisan. Atuh nuhun elmuna enjing mah abe bade masian tempe kukus ya kasadayana. Ya. Abi ulah ce. Peregang ke diet. Ce. Jadi di urang mah terus diajarkeun saresna teh. Di Naon kampung eta kan? urang mah eta disebut lalawuhan teh pan gitu dikukus. Oh. Ya segala rupa teh Sadayana. dikukusnya. Sampe dikukus, cau dikukus, lalawuh teh gitu. Lalauh. Jadi terus ngajarkeun sehat ya baheula buat Nya. sepuh Tapi nu urang. penting mah Prima Kumaha ngomong cepot? di dahar. Enggak. Percuma dikukus kayak di dahar. Pinter. Bener. Enak dikukus ya hunkul. Tuluy di pelau ya ada aja. Kawanan wae pika sebeleun ieu mah. Mau aya manfaat nah itu di dahar mah. Nah sanes eta Kang Hanif eta teh bade silat atau napi sari dinten tuangeun kitu teh. Jadi dinten. Oh. Abi mah tos tara nuang minyak, tos tara nuang gula bodas, endog hayam tara tos henteu abi mah. Saurna leres nya tos teu makan ati namanya. Atos nikah ada teu makan ati, tos nikah mah. Oh iya, Aman. Alhamdulillah. Cik lur ieu mah anu pas ieu lur nya ketika bertanding di luar negeri geus kitu menang emas. Kemudian bendera Indonesia berkibar. Indonesia Raya berkumandang. Kumaha eta rasana? Ingat ka lemas cai teu gitu. Omong orang Sunda makan sok aduh cirucut Cipanon gini kan. Sarua. Pasti eta mah ngan salah sahiji anu paling penting manehna bisa nganilai bahwa negara orang teh lain negara kampungan atau negara rendah. Eta. Jadi niatna kali itu kalau negeri kan rata-rata niatna jang kesempatan ulin teu naon. Ulin mah nomor paneuri
Tugas urang ka ditu teh beayaan ku masyarakat Indonesia, beayaan nanti di masyarakat Indonesia, piraku urang ngecewakeun masyarakat Indonesia gitu. Jadi geus ikhtiar maksimal mah hasilna naon wae eta ikhtiar urang yang Indonesia. Karek sesana mah ulin. Wah, ieu Pan naon, juara Mas. diberi bonus, mei oleh-oleh. Nah gitu. Iya. Jadi fokus heula. Alhamdulillah. Hebat. Gitu, Fokus. Pak Cepot. Tuh. Bangga bener euy. Naon deui atuh Mang Cepot bade naros ka saha ka Hanif bade naros. Wah, Bade naros bade ditarosan cenah. abi main di Emang Cepot iraha tuh naon teh? nikah. Mang Cepot itu 70 genep kali. Cik gimana mani penasaran sama deui. Kan ayeuna mah nya tina profesi, tina olahragawan merambah ke dunia entertain. Contoh Kang Iko Uwais, Nya. Kang Cecep, terus aya Kang Yayan. Yayan. Tas aya niatan tuh hayang asup Kamu dunia kasepnya. entertain. Oh, eta nu kasep coba pun meni benten. Makan kasep. Aya anu nawisan mah tos aya Aya lumayan anu nawisan. seueur. Cuman aya abi mah komitmen kanu jadi diri sorangan. Iya, iya. Abi ayeuna fokusna atlet, tuntaskeun heula sampai pensiun karek kaditu nama hok wae gitu. Bener Satya. Satya. Asli ning kita asli ning Aslina lur. teu pansos. Oh henteu. Cik kalau Berat, kamu pansos. penasaran kene. Cik Cep Hanif, cita-cita atau naon anu hayang tercapai tertinggi ieu? Cita-cita Cep Hanif hayang naon? Kadira nuju latihan menuju PON. Hoyong naon deui bisa teh hayang jadi sata acan jadi lumpat ke entertainment, hayang jadi juara dunia naon atau kumaha? Nah, yang jadi salaki cepopon atau Entong capek, teh kawin cerewe meni capek alieur kudu nyawa elekeun wae. Sok kumaha? Simpel kanggo Hanif mah manfaat kanggo sarerea. Amin. Panjang umur biasana jalmi kitu mah nya. Amin. Nyanak manfaat sareng barokah kanggo sesama. Sarang abi mah sarang hoyong Hoyong piknik. Ka Pangandaran? Duh, mau diajak cukup mau diajak da. Kan ulah panjang-panjang teuing umurna, so kan umurna 120 tahun. Air reunian jeung saha teh. Beurang Kang Robi. buka bareng jeung saha ke bukber. Bukber sahanya terusnya Serangan we. Lain, namun nyawa handphone deh, na WhatsApp grup teh. Geuning aing hungkul sorang. Aing WhatsApp grup. Nu penting mah sehat hirupnya. Ari rarai mah sangar Kang Robi teh. Aduh. kata pinky gitu. Nya eta orang Sunda teh suka bercanda, nya aya kiratana. Araramis. Tapi reresnya bangga ka Cep Nya Hanif. tuh. Nonoman Reres. milenial tapi masih keneh fokus. Karena kesenian urangnya budaya urang. Ece nu teu fokus mah. Da tiba reto hayang jadi tukang seblak dar jadi kan lotek. Jadi Ah. ieu grup teh. Dan dia mah sok hayang direndos. Terus iya ka Parobi ya, dari ka siap. Kang Hanif. Bulan. Ayeuna mah ka Parobi abdi ya. Kumaha? Aya pelajaran mental naon anu diwangun dina Pancasila kangge karakter bangsa urang khususna naon tah pelajaran mentalna. Seueur pisan, utami pisan malih mah dina sababaraha jenis kesenian nu aya. Pencaksilat hiji wadah kanggo ngawangun eta karakter, mental karakter building. Ya. Malih mah upami ayeuna teh sae pisan pemainna dugi kanonoman seueur anu kompetena pencaksilat di dinya kesempatan kanggo urang kanggo ngarevitalisasi karakter budaya. Ya. Pan kieu cenah. Hirup mah rangkaian kata-kata dan irama. Ya. Dina penca benten dina pepetana ge tadi pan nya. Nya. Lantaran konsumsina pan kenang penca wae. Ya kenang penca di dinya. Benten sareng anu kana Cianjuran heuleus santun pan kitu nya. Jadi kasuka konsumsina ku eta ku musik oge mempengaruhi. Tacan dina pencat jelas tadi disebatkeun diajar disiplin. Ya. Terus Oh, ti enjing-enjing duwi ka wengi teras. Eta ngabangun karakter. Tacan dina naon atuh filosofina. Ya dina filosofi dina pencama pan aya hade tagog hade gogod. Alah, naon teh Kang? Naon tah hartosna? Tagogna tedah sae. Ya dina tagog aya lemes usap das peureup.
lemes usap teu ageuh akur. kepe lega awur. Bahkan dina menpo mah batur arek kurang geus. Ya, artinya mendahului gitu. Sanes Ya. banget ti payun, sanes Ya, kitu. kudu hati-hati ya urang teh nya. Nya kadinya deui gitu. Sebelum Ya. Tina pasang kuda-kuda pan eta tes ngabangun karakter. Itu kan tadi teh nya bahwa karakter anu dirinya teh sanes saukur dina pencanya. Sanes dina urang keur di lapang ngungkul tapi kedah bisa dilarapkeun dina kahirupan sapopoe yang artina bahwa waspada teh lain ukur di lapang tapi dina kahirupan ayeuna gitu. Ya pan Tapi ayeuna ge teh urang teh kudu diterapkeun tah waspada. Parobi. Nah, Karena kehidupan sila diterapkeun. Kumaha Mang Cepot? Wah, pamajikan teh cengut cewang. Kubrak euy, ledot. Ah. Ya, praktek abdi mah pokona mah silat mah sapopoe mah. Pangpangna ka pamajikan. oh masih kena musim hujan kena banyak. Ah, eta. Sliding tackle. Terus dina pasang girinya Nah, tapi pasang unggal giri. dia teh sok sibatkeun pan nya begitu bade tampil nya padungdung, totonden, tarung. Ya artinya kan dia ya irama heula. Hiji ciri urang keur tarung gitu. Tah eta kedah urang teh kedah dilenyepan gitu. laras Gitu. Irama-irama kitu teh cuma disebatkeun ke padungdung, totonden, tarung. Hati-hati pasang kuda-kuda sing waspada. Musuh urang ayeuna lain walanda gitu. Tapi anu nyiliwuri jeung balarea. Ya. Anu hawakna kabina-bina. Anu arek ngaruksak ieu bangsa gitu. Tah ti dieu urang para pesilat kudu waspada dina kaayaan gitu. laras Gitu, kudu bisa ngigelan zaman urangna gitulah. Terus we kurung batokeun gitu. Berarti silatnya saya saukur gerakan, saya Sanes, seninya, tapi sanes. aya pelajaran makna. Iya filosofinya seperti tadi. Sore sim kuring bumi di sana dirinya urang teh kudu bisa lemas usap teu aspeureup. Nya. Sanes tidak pencawai, tapi tidak kepemimpinan. Iraha urang kudu bisa fleksibel pan urang teh kudu sadar. Artinya iraha urang kudu bisa mengayomi, ya mengkritisi urang teh gitu. Jadinya naon atuh model leles jejer lihat tali gitu aja juga naon eta teh nya beradaptasi lah gitu adaptasi nya. Jajar tina kahirupan sapopoe. Tamu rea kuda-kuda ya Pak Robi. Nah bet disebut kuda-kuda kita henteu undur-undur gitu. Ketawa teh maung-maung gitu tah. Aya teh eta ngawitanana Manawi ya mah. Ya kuda mah pointernya kitu nya. Hiji posisi anu ngalamangkeun kakuatan gitu. Oh iya bener kuda mah tanaganya. Oh. Tuh prima aya arti-arti teh sagawayah kolot urang nyeun ngaran fungsina jeung sagala rupana pan hebat eta teh. Heeh. Tah terus aya esensi naon ieu Pak dina Pancasilat yang kebudayaan Sunda dina zaman Kiwari ieu. Saresna mah nu tadi atau esensi sih saresna. Nu nembe teh. Mohon bahwa tina Pancasilat ieu hiji wadah kanggo ngawangun karakter bangsa. Ya. Karakter bangsa dimulainya di mana ti urang-urang heula tina penca ti sabira ka balarea ti awak sakujur kakarak batur sa kasur batur sadapur batur sasumur batur sa lemur pan gitu ti urang heula nepakeun deui ka batur tah ieu urang teh kudu kieu gitu tanya tina disiplin kan sorna mah cenah sok disebutkeun orang Sunda mah cenah teu disiplin cenah kitu nya tah tina penca mah disiplin. Oh gitu. Diajar. Ya, Kumaha di sini. contohna, Kang? Ya, eta model tadi ya, latihan kerasa kitu jam. Sim kuring kapungkur kantos antawis tahun 80-an lah nya ka aya seminar taekwondo di Gedung Sasakawa. Eta orang Korea. Wah, hebat lah gitunya tajongan teh nya. Sim kuring harus bisa kieu teh mun cek Sunana bisa kieu kumaha ieu teh. Kitu sadinten latihanna 8 jam. Sadinten 8 jam. 8 jam. Jadi harus dianggap kumanya kebutuhan. Iya, kebutuhan. Terus dianggap kebutuhan. Karena di profesional itu kan upami orang geus nganggapna bahwa ieu kebutuhan gitu. Gitu. Pemisor bahasa Banten nama practice make perfect gitu. Asal lain bahasa Banten teh. Bahasa Banten. Asal lain bahasa Banten pokoknya. Pasti hayang ngejerowok. Praktis, Gak bisa bahasa Inggris. Gitu. Jadi itu tadi esensinya gitu. Terus Ngabangun karakter. Nah, Ngabangun ya. karakter. Tapi oge gitunya urang dina penca teh diajar etika nu penting. ya laras. Ya, diajar adab.
adab ka guru, urang teh kudu hormat gitu kan ya. Mereka aya bahasa kieu. Jalma tangguh ku lungguhna. Jalma rubuh ku angkuhna. Ku angkuhna. Jadi tetap tina laku lampah. Jadi ulah elehkeun lawan teh ku peureup tapi kudu ku sikap. Aduh, iya. Saya pisan Kang Robi. Ngegios ke ku alo di damel kanggo caption Instagram. Mohon kanggo Di tag status. ke ku abi Mohon. Kang Robi. Kan aya parebacana ge di urang ngasaluhur-luhurna ratu moal burung ambruk ku lakuna. Sagagah-gagahna raja moal burung ti cengklak ku akhlakna. Yuk ilmu hungkul, daging hungkul ku ayeuna mah cepot. Bijaksana. Daging ieu mah kabehnya nipnya Lur. Alhamdulillah. Sareng aya ieu Pak Robi sareng Kang Hanif meureun nya. Ayakah deui. Ieu alo wae anu geus ngomong pada sina tong sok-sok Indonesia bisa dihujat ku netizen. Hanif teh garwana urang Jakarta. Aing ge mung eta mah Sunda aing ngomongna. Sok uang aing jeung aing mah sok. Paling aing orang Sunda. Mending uang maneh jeung uang aing mah teh. Oh bener. Aing merugi. Kapan cepet? Aya teu tah kahoyong program inovasi ti Kang Robi kanggo kapayuna atanapi ti Kang Hanif kanggo Pancasilat. Nah, ieu sisilat teh dihijikeun jeung DJ misalkeun. Inovasi bebas. Aya naon tah aya program kapayuna tah. Alus niatna mah ngan teu kitu konsepna teh. Bisa wae pan angklung ge jeung DJ teh naon geuning. Mangga Kang Robi tah ini kumaha cenah? Mangga Arif. Ti abi weh sebagai Nah, sok. milenialnya. Kita lah ya. Kita lah ya. Nya. Kahoyong abi mah eta jadikeun pelajaran wajib di Indonesia. Dan mengenalkan secara pelajarannya belajar wajib setiap hari. Ka sekolah-sekolah gitu. Iya, sekolah, Setuju, universitas, Tas. Bener. SD, SMP, SMA, universitas, lahan pekerjaan, mun bisa mah pegawai pabrik eskul nama pakai eskul silat gitu. Ah, nya bener. Pegawai pabrik ekskul. Pakai eskul aja urang sekolah. Atuh mana-manehana ke pegawai pabrik samen. Aya bahan bagi rakyat. Aya budayana. Oh ya budaya, nerapkeun budaya eta. Namun tiasa mah pemerintah teh setiap dinten teh aya iklan tentang budaya silat. Oh, bener. Daripada ada ngagame wae, Nya. Nya, kualitas bener, TV setuju. ayeuna anu manfaat teu. Laras. Ti 100% 20% nu manfaatna. Makana beta nonton TV. Nya, abi ge tara nonton Aldebaran mah. Bobo wae namanya. Apa nih eta? Kan kamari pamajikanna geus sempet aduh dirawat eta. Eta geuning apa? Oh, tara nonton. Dasar. Ya Siapa sih gitu. ibu Karena tiasa ngaganggu ke generasi-generasi nu handapkeun Hanif gitu. Laras. Tos seueur lah kejadian-kejadian nu ku sindrom ku game, ku sifat ngabangkang ke orang tua gitu kan. Nah eta nu kurang antisipasi ku negara kudu dipikiran teh gitu. Ay, keren. Keren pisan Keprima. Tapi mangga. Pikiranna geus Mun, kitu budak mora tah. Akang saluyu sapuk sareng naon bae didugikeun bahwa Pencaksilat teh kedah janten kurikulum wajib sanes pilihan. Dan di Korea ge kitu. Wajib gitu diajar taekwondo tadi urang ge kudu kitu. Diajar aya perkawis tadi cenah kenging teh misalnya Pencaksilat disambungkeun sareng musik DJ teu naon da tepi dana ieu. Ya asal Asal nyeni gitu ya. Asal nyeninya banyak. Kan tak urang sok tinggisnya tapi tak bener gitu. kan anu original nah anu buhuna tetep dipertahankeun Dijaga. kudu aya tah ieu anu ori gitu Dilaras, anu ieu inovasi. varian lain. Iya, Pan KW hiji, warna KW super. tak gitu. Diwarnai. Pan kantos kapungkur dicobian silat teras musikna nganggo kitaro. Ya kadiana mah tetep we ketukanana mah aya gitu. Supaya bisa narik heula milenial. Terus disesuaikan zaman heula geus resepeun mah tah namanya ke dicanakana tah ieu nu original teh Nya, gitu. leres. Anu ori kajaga terus biasa dikembangkeun oge ku Gitu. barudak aing teh Iya, ngigeukeun zaman. Ngigeukeun Ngigeun. zaman da kudu berkembang urang teh. Eta luar. Beradaptasi. Siap lah Prima. Atos di seragam. Kala. Seragam naon teh teh? Ojo. Seragam naon ya? Seragam.
Ria, iya mah Ria tinggal tulisanna. Ria naon? Baca, Cep Rima. Mana? My family goes to Tidung Island. Aduh, mari. Iya kan Cep Hanif eta cenah ceuk kunaon tuhurna. Oh, bitis. Sane, sapatu abi kan biasa namun sapatu mengbal sok aya nu ngajenol di dia. Da aya nu ngajenolan, abi mah di dia we meh selip. Full sapatu itu maksudnya. Nya, meh selip, janten mun geus bisa abi nancep-cep gitu tah. Teu Aduh, pakai Jadi teh jorosot. Ah bisulan meureun eta. Cokor Sanes pakai bisul. Iya biasa, sepatu mengbal teh aya ieu teh cucukan di dia. Oh. Abi mau cucuk di dia. Tah cek amin meh kuat cenah. Nah. Kumaha? Kudu diartikeun. Nah, si Ari Jimot. si kota hese di bejaan teh. Abdi mah bejaan teh Bisa pernah. awak-awak dicucuk. Iya. Ngopingkeun. Ari tadi teh diregepkeun antara pinte nu dimaksud seragam teh kumaha? Ai ieu seragam naon ieu teh? Bucung-bucung anu kasukan seragam, da beungeut di seragamkeun abi mah mesti. Tapi bener sarua ieu banget seragam. Abi mah make seragam. Oh, seragam Ieu keun abi pada teh seragam. naon di seragam kita Seragam naon? Seragam poli, seragam naon ieu teh? Mengbal hayu abi mah poli hayu. Ya, aya silaga biasana make baju kampret ngaranna celana pangsi. Pangsi tuh siga Kang Robi tinggal. Siga Kang Robi, siga dewek, Oh. tinggal itu. Ai mana eta make seragam Nah, naon? mulai tah. Iya. Karena sabi murak ceng-celengan yang beli baju. Sabi masalah wae mana mah beli baju. Cek abdi teh naon? Di seragam. Terus make seragam keluarga. Ayang sarua. Tapi iya itu izin ku Cep Hanif ku Kang Robi. Ieu teh jago-jago silat tungkul. Ya jeung tibatan ieu ya, jeung tibatan rame mikiran si eta di seragam. Hah? Kumaha lamun urang datang ke kampung adat Cireunde. Oh, ka ditu. Aslinya kan ngajak ka dinya. Aslina. Tuh, aya nyaba keur nyaba aya bancet jeung Om Yujun. Ah, Om Yujun. eta nyaba ka kampung adat Cireunde. Bener. Aduh, Bener. bener ah. Aya. Takar gula sesuai selera. Kopi gue, kopi Tubruk Gajah. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Tong uringan-uringan wae atuh. Ningali atuh kayaan di kota. Ningali. Ya emang di kota kudu kumaha emang kieu di kota mah. Bising macet dieu. Eueuh rasa di kota mah. Nya geus hayangna kumaha? Hayang pindah. Ka mana? Ka kampung. Anu jauh di nu anu kana dieu, tapi deket. Maksudna kumaha? Jauh tapi deket kumaha? Meh aya keperluan teh bisa deket ka kota gitu. Oh. Ya. Geus ngilu lah jeung abdi lah. Aya, nyaan. Kudu percaya ya. Percaya tuh. Ayo atuh. Nyaba terus. Terus nyaba. Golkeun. Ayo. Teh Mang Jun, ieu teh sasawios. Sok taroskeun ku Mang Jun. Kieu we atuh Kang abdi Kumaha mohon. Meureunna da dulur cokat teh teu sadayana apal atana pibili hilap ieu mah. Kumaha sajarahna Kang ieu mah? Kampung Cireunde teh kan pamisaur sepuh ya mah. Dongeng gitu dongeng nu katampi ku abdi yen dinamian Kampung Cireunde teh kumargi kapungkur di Sirah Cai seueur tangkal Reunde. Mohon dinamian we Kampung Cireunde. Tapi aya oge sepuh nu sanes nyebatkeun kieu. Yen Cireunde teh di damel Cireunde teh tina bahasa Sareundeuk cenah.
Sareundeuh muhun. Jadi artinya teh saigel teh saigel muhun cenah. Jadi ku gotong royong masyarakat ngawujud we kampung Cireundeuk. Kunaon kampung Cireundeuk teh milihna tuangan pokok jantan teu kanu beas. Namun ku sangu sampe leres. Muhun. Tah sok sanaos pan di dieu teh pan subur pisan, biasa melak pare dan sebagainya. Alasanana kunaon atanapi sajarahna kumaha teh kajan? Kapungkur nalika zamanna Mama Ali, sasepuna Mama Ali, anjeunna teh kan geus cita-cita lah, gaduh ka hoyong merdeka lahir batin. Nah, tapi dina kanyataanna kumargi menamina sumber pangan, terutama nama pare, pangeukeun beas, eta kan begitu panen teh diangkut ke Belanda ku penjajah di sadayana. Saya muhun. Janten cenah hamo laksana lamun misalkan sumber pangan jadi sumber kekuatan orang di sana ku penjajah muhun. Tapi teu ujug-ujug langsung menakan sampe. Mohon pas proses heula mun aya masa transisi lah istilah kiwari mah. Masa transisina di tuangan aya hanjeli kantos bunut jagong tales jeung sajabina lah nembe kapendak sampe teh ku minatuna Mama Ali ku ibu omah asnama di harita di tahun 1824 dibikin ka kiwari masyarakat Cireundeuk teh kantos dituang sarutin beas. Tuh, tah, itu sajarana teh dulu coklat. Mang nyun aya nu bade ditaros aya tuh ti abdi oge. Kieu Kang naha eta sampeu teh didamelna ukur sangu unggul atau nepi olahan sanes oge tiasa gitu Kang. Tong seuri atuh nanya biasa we. Share Bang Jun. Jantan selain jadi sangu, kembali bisa didinten teh ngolah sampe, akhirnya mah muncul kreativitas Emang. Nah, terus saya pendamping di dia lah anu ngawartosan duikeun ka ibu-ibu ngadamel sagala rupi olahan tinu sampe bahana. Penjajat apami di kampung adat biasana aya sepuhna apami ayeuna di sangkingna kusaha. Kalau kan aya nu ngurusna da pamit aya nu ngurusna baru Tantos. Dan asan aya sesepuh anu ku disesepuhan ku Abah Emen. Terus aya ais pangampi anu disesepuhan teh ku Abah Widi sareng paniten ku Abah Asep. Daya kilu aya sesepuh aya ais pangampi sareng paniten. Kayak di kampung Cireundeuk aya keneh wangunan tanapi nya bangunan anu khasna Cireundeuk masih kene aya pami bangunan masyarakat mah tos biasa lah umum anu masyarakat umum gitu. Tapi di Cireundeuk nya aya dua balai nu sok diangge. Balai Saresehan sareng balai Atikan Julang Apa. Kan dijanten identitas bangunan di Cireundeuk masih kana dipertahankeun dugikeun ka ayeuna. Balai-balai eta fungsina nya kangge upacara adat, pernikahan adat sareng sanesna. Pami balai Atikan kangge tempat diajar. Upami wilayah ieu legana atapi sabaraha hektar? Luas wilayah sadayana teh kampung sareng leuweungna teh kirang langkung 80 hektar. 80 hektar muhun. Mung kabagi-bagi karena kan warisan anu katampi ku abdi teh sanes mung saukur tuang sangu hungkul. Tapi aya tata wilayah adat di mana dibagi tilu leuweung. Aya leuweung larangan, leuweung tutupan sareng leuweung balada. Aduh penasaran wae Kang Jajat. Hiji atuh ya biasa. Numutkeun Kang Jajat salaku urang kampung adat. Pentingna kampung adat di era modernisasi siga ayeuna. Naon tah ieu mah khusus kanggo anu nonton. Kangge pribadi abdi mesti penting pisan soalna mah salah sahiji ngajaga nilai atau napi pesan sepuh teh nya ku cara ngajaga kampung adat. Terus kangge masyarakat modern oge majan kahirupan terus maju gitu. Tapi tiasa uningan masih kena aya ya masyarakat mempertahankan tradisi. Masih aya salah contoh gitu lah ku bagi salaminya kan masyarakat kota khususnya kan disibukkan dengan kesibukan super sibuk gitu. Tapi begitu sumping ke wilayah-wilayah kampung adat tuh saya lebat ke dimensi mana gitu masih kena aja di zaman modern masih kena namina kampung-kampung adat gitu. Salah satunya ngajaga nilai-nilai budaya lah. Betul. Tapi ngajaga nilai-nilai budaya tidak hanya di kampung adat, harusnya kita semua. Ya. Aturan Kang Jajat. Sabi-sabi wilujeng. Betul Kang. Siap. Bisa Mang Jujun bade nyaba. Mohon mangga wilujeng. Oh, seueuting bujengeun teh. Pokona mah nyaba terus. Terus nyaba. Nyaba deui. Go.
internet Cireundeut teh. Hari itu mah kampung adat, hari ieu mah adat-adatan. Iya, ieu mah adat-adatan wae. Aduh, ieu mah ngisinkeun pisan ya. Lur hampura pisan ya, Sami-sami tuh, aduh rame pisan. Oh bagi murungan ilmu abi mata nya. Sami mungkin tas pamiras di luar ya, pangneungeulkeun ieu nu duaan. Ana ieu cepot atuh bisikan nu dendam. Heuleung atuh da ieu mah, mage seragam keluarga. Ari ieu duaan tari asa teh silat. Henteu tan silat. Cok, cobaan heula sok cik. Itu mah. Kayak dia, sok dipengger duaan. Kang Am dia. Kumaha? Sok sapa dulur coklat. Ya, Dulur coklat. dulur coklat. Mungkin orang tepang deui. Mungkin orang tepang deui mungkin. Jadi host ya untuk acara. Sampai dia. Jadi silat mana jadi Doan. Jadi host gitu. Hai, emak, bapak abi di sini. Dulur coklat. Engke urang tepang deui. Tong hilap di subrek. Ulah-ulah. Tonton terus. Napak jagat Pasundan. Miang Tandang. Kumaneh we atuh sia teh? Dulur coklat pokoknya mah ulah hilap. Ya. Tonton terus ya Napak Jagar Pasundan yang Tandang. Ya. Anu tayang dina YouTube Napak Jagar Pasundan Official. Ulah hilap di-subscribe, terus dihurungkeun tah si loncengna. Tayangna tiap dinten Senin, Rebo, Jumat, tabuh 8 wengi. Kade Instagram oge di-follow Napak Jagat Pasundan ya. Ayeuna mah urang bade ieu biasa sok rariweuh wae. Tepang deui nya waktu sanes. Hatur nuhun sampurasun. Jarum